Tilu Sadulur Official Kalayan Reus Midangkeun Dongeng Sunda Nu Dipuluy Gunaga Tong Hila Diantos Komen Like Subscribe Sarang aktifkeun tombol notifikasina Supados teka kantun Carios-carios Ti Tilu Sadulur Official Hurip Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu. Alhamdulillah. Dina danget ieu Kang Aji tiasa nepangan deui mitra sadayana dina acara dongeng Sunda. Nu dipintunkeun kalayan reueus ku channel Tilu Sadulur Official. Mangga diantos like, share, komen sareng subscribe. Mangga palawargi bila aya kritik sareng sarana mangga diantos di kolom komentarna supados tali silaturahmi urang teu pegat. Carita nu digarap ku Simkuring. Dina waktu ieu nyaeta nu dipuluh ku nagara. Cutatan tina buku Hijrah Siliwangi episode kahiji. Dinten ayeuna teh seri anu katilu. Hanca nu katunda. Waktos dinten kamari. Upami telepat parantos dugika lanceuk hidup eta teh cu hayang tepung bi nyangkeun deui hiji waktu anjeun bakal tepung dina mangsana tah upami telepat mah parantos dugika deui nya mitra hanca anu katunda waktu dinten kamari teh kumaha salajengna mangga urang sami-sami lajengkeun wae kumaha jucungna ieu carios kumaha ketak lakuna Nyi Fatmasari Ning Tia Sabrina Sudrajat sareng Pak Kanca-kancana dina carita nu dipulut ku nagara ieu nyaeta episode kahiji tina buku Hijrah Siliwangi seri anu katilu wilujeng ngadangukeun para mitra sadayana waluya Sunda hurip Sunda. Waktuna cunduk mah pasti hidup ke tepung bager. Kumaha carana dina tepungna? Nya engke ku bibi pasti tangtoskeun cu. Kitu pokpokanana Sabrina ka Ning Tias. Sabrina harita tuluy nyambungan di caritaanana. Bibi ge moal nyumput-nyumputkeun kana kaayaan lanceuk-lanceuk hidup bager. Pasti dina hiji waktu. Tungguan we. Mangga bibi. Hatur nuhun kana wartosna. Salam bakus dugikeun ka Akang sareng ka Eteh. Mangga bageu. Ku bibi harus cidugikeun ka Akang sareng ka Eteh. Pungkas nyarita kitu. Sabrina langsung ngajak sesalaman ka Fatmasari katut Ning Tias. Ditungguan Fatma ku kaula di dayeuh di Bandung. Urang sami-sami persiapan bae dina ngeunaan nyang hareupan perang anu bakal datang. Nyaeta urang tugas di nagara. Salaku jalma nu dipulut ku nagara. Ulah ngucurkeun cimata. Sanajan sakumaha meunang musibah. Heug Sabrina, kami bakal datang. Nohonan kana maksud nagara. Nohonan kana pengajak nagara. Kami bakal tigin kana janji kami. Sanges kitu Sabrina ningalkeun Fatmasari katut Ning Tias. Pilalayan bibi. Mangga bagir mangga. Cik Sabrina bari ngajauhan ti eta tempat. Ugu pai leungeuna. Curucut cimatana nyurucut tina juru-juru mataana.
lain kurang sonok bibi teh bagus. Keun dina hiji waktu mah bibi bakal nepungan hidup. Kocapkeun deui Patma sari-hari teh langsung ngajak balik ka anakna ka Leuwi Kidang. Hayu bageur, mangga mah. Keun urang tuna heula kaayaanana Patma sari jeung Sabrina. Ayeuna urang caturkeun deui kaayaanana si Urto sabalad-balad anu harita geus dirupuhkeun ku Sabrina hatea anu ngakukeun ngaran Nyimas Layang Sari. Maranehna ting karuniang hudang bari jeung ngarasakeun sirahna lieur. Katamah tambah awak dan nyeri sabab di babuk utenggulan anu kacida rosana. Aduh, aduh anjir, geslila jika naing kepiuhan teh. Nyaka mah bideta tadi kayak gitu, ayam bernaka mah sapoe kurang sajam kepiuhan teh. Mana si etak mah si usep. Munkuring mah genep jam geslis hudang kak, nyengan cedutnya weh waktu nyeri gitu. Si lain nih, amun cici maafi mah, ya bareng cing akayo, karek yang kak kuring ke, ucan kuburu hayang gerak udang, sabab ya sirah asap berat. Sabab panah jauh na eta awewege, keblek tekena pisan kana sirah kuring kak. Oh, seru wawe duh. Ay, nga muhammak ke jeng cicingan gitu wae, oi. Bisi maneh tinya, oh, eta awewe anu ngakukin, ngaran Patma Sari teh asa-asa kungsi ngadeng nyaka teh euy harita si Urto nginget-nginget pengalaman jaman keur ngora keur masih keneh riungan di kesatuan peta keur jaman Jepang harita Urto ngabayangkeun jeung nginget-nginget saha wae babaturanna keur harita Sulaiman kabayang ku Urto jelema pangleketna ibadah Najib Gusman. Brewek kabayang kana hiji jalma, tangtungan jalma anu ngaran Sudrajat. Manehna kungsi tarung parebut kedudukan jeung Sudrajat. Nyaeta Urto teh hayang jadi pimpinan pasukan di daerah Majalengka. Tapi cek Sudrajat geus weda aya batur. Keuna da urang mah masih keneh alanyar. Dipisah we ku Husen, akhirna Husen jadi pamimpin pasukan. Tapi nya edas dah kitu teh ari ngaranna Urto mah da memang nangulit bawang. Jadina teh ngarasa dendam we ka Husen boh ka Sudrajat. Nya eta Husen teh salah sahiji urang peta anu ngahukuman atawa anu ngawin Sabrina. Nya boga anak dua kabeh keguguran. Keur dina mangsana umur 7 bulan teh kalah ka maotna kandungan. Urto harita nginget-nginget basa keur tarung satuluyna jeung Husen Katut Sudrajat. Miminangna mah da jeung Sudrajat sabab sok beda wae ideologi. Ai Urto di nagara teh hayang teuh agama Urto mah. Jadi misalkeun caan nu boga pamajikan nu geulis bisa bae. Silih bagi teh da komunis teh ai Urto mah. Ai Sudrajat nasionalis. Manehna hayang boga nagara teh najan agamana beda-beda tapi tetep ngahiji. Kitu ai ka hayang Sudrajat mah beda jeung ka hayang Urto. Dina mangsa harita kakocapkeun palawargi, Urto jeung Sudrajat teh keur ngarobrol bae di patamanan anu biasa sok dipake niis geus nalatihan perang ku Jepang. Ai ka hayang mah euy duh. Nagara teh ulah aya agama lah lieu loba aturan, geus biasa lah. Ulah make jeung aya agama lieur, make jeung aya agama sagala mah. Urang teh asa ka ieu hayang ngamajukeun nagara teh asa ka wangku ku aturan. Ai ceuk kuring mah teu bisa kitu tooh. Sabab aya agama mah pager keur urang atawa benteng keur urang supaya urang ngahalangan nya supaya urang teh kahalangan tina lakuning kajahatan anu sok ngalajur hawa nafsu. Teu bisa kitu euy, jat euy. Aika yang dewek mah jadi mun agama mah di nagara urang dewek bisa kumaha wae hirup jeung deui hayang kahayang dewek mah mobil sendal sapatu teh milik nagara euy tah lamun kitu teh aturan komunis toh ulah diturutan kurang sebab urang mah najan beda suku beda bang beda kulit beda bangsa enak kelaka najan beda
maksud mana kieu meureunanna jan beda suku, beda kulit, beda agama, tetap sabangsa kitu meureun. Tanya kitu, ah teu bisa deukeut mah hayang teh. Rasisme we hirup teh. Jadi lamun misalkeun aya suku Jawa, geus we, urang mah teu kudu gaul jeung manehna. Mun aya suku Sumatera, geus urang mah teu kudu gaul jeung manehna. Nu penting mah hirup urang mah sama rata sama rasa teh. Ya. Tapi urang embung gaul jeung manehna kitu. Kayang dewek mah jadi imperialis jeung komunis hayang ka hayang dewek mah dihijikeun kitu euy jat teu bisa toh nais aing tampiling ku aing ceuk urto jug-jug nafsu bae urto mah sabab manehna mah memang ngulit bawang buku bapana bah jagra ge harita teh kitu asa keur ngora kungsi dielehkeun ku Mantasik nyaeta Mantasik teh bapana Sudrajat nunggeus almarhum dina leungeuna kumpeni nyaeta nu dipaehan ku Nyi Ijah Baheula kumpeni priangan anu hianat kitu numutkeun dina panyariosan. Sudrajat harita teh da tenang-tenang we da Sudrajat mah hirupna teh teu kanyahoan dengan Urto geus ngajebrod kana pipina. Aduh, naon ieu teh aya Urto? Cik Sudrajat. Ah, geunah aing mah euy. Sabab ceuk teh euy, teu saya ideologi jeung aing. Kudu nama sarua sapasukan, kudu saya ideologi euy. Lamun urang teu saya ideologi, moa make jeung ayat kana kacinakan bisa ngahiji kitu jat euy. Saman nafsu aing wae atuh. Topan ieu mah syukur beda dina masalah pamadagan euy. Aye pamadagan mah bebas wae rek kumaha-kumaha oge. Nari anjeun. Cik Ajat, cik atawa Sudrajat teu bisa jat jeung dewek mah babaturan dewek ulah aya nu beda pamadagan jeung dewek. Lamun aya nu beda salah saurang dipaehan ku dewek. Cik Urto, nari anjing nantanginnya, tena naon aing mah teh sieun geus ya, aing teh anak jagra deuleu. Cik Urto nafsu, nya dewek kana anak Ki Mantasik deuleu. Barang ngadenge Mantasik Urto teh ngacengok atuh. Leuwas kareureuhnakeun ari ngadenge ngaran Mantasik disebut. Sabab harita bapana teh bisa ngagulayut dina tihang panggantungan keur jamananana kapatihan. Atawa kerja mana karisidenan Sumedang harita pan ku Mantasik harita teh maot na teh Mantasik nu jadi algojo na nu ngagulayutkeun bapana dina tihang gantungan saprak harita maok putri Ti Darmawangi teh harita basa keur maok putri Ti Darmawangi teh nya memang kitu bapana teh kacarek deleg ku Surya Agul-Agul ku Raden Kadosot jeung sayawana sajabana nya eta ditugaskeun ku kadipatenan ka karesidenan Sumedang harita kuna eta ku Kiragawang sa. Aduh ada yang ngaran eta mah dewek teh nyaan teh bapa sia jat euy nya teh bapa kuring Mantasik tong salah da kuring ge bapa teh jago emangna sia wae nu jago tapi sanajan kitu ka perontok ka perang belang deu aing mah teh sieun ka sieun kita langsung kurtong ngahamatkeun jampal sukuran maksudna rek nocir kana kalabah goong kabuyutanana Sudrajat. Sudrajat harita langsung ngekilekin awakna leplos. Harita langsung Sudrajat mapag leungeun Urto anu ngadius trek ngekidur kana careham. Cukai aduh kurang ajar sih nya anak-anak jabote oi. Cek Urto bernacirek-cek mundur ka tukang. Sagena naon geus ngajerek-jek oi. Cek Ajat jadinya picil wawanena. Sanajan Urto memang anak laki jagra oge tapi jam memang manehna geus dihina teh tadi atuh. Mun akhirna Urto harita nangtukeun sikep ningali musuhna geus wanteran kitu manehna ge kudu siap sayaga. Urto harita ngawangun jurus kada kemabok awakna
ngalayang tir bagong bayangan cerita. Siap pikun nembrag awak nasi Sudrajat. Sudrajat tercicingun. Itu langsung main dengan gunakan jurus cukup triur. Musuh nanu sakitu apalah suruh tarik awak nanti. Yeh, terkenakan sasaran. Nu akhirna awak na utong ngalayang di saluhurna na Sudrajat. Mang jagung jalung juga cida Sudrajat. Gak belum telabu. Untuk ngeguak nyeriun awak tulang nak sararam. Tapi lamun misalkan cicir kitu baik mah anak lain lalaki. Akhirna urtong malik deh cakuk najung kana kubokong adat. Aduh, ajar si ngabung adi tukang. Kumaha we gelut oi. Cep urtong berlangsung harita malik cerok giduhan kana menget adat. Ajak ngebudayal amarah dari ciduhan itu. Gamplong. Jurus semua gunting gamplong kana pipina aja. Kana pipina urtong. Aduh panas gua. Kutilu geprakan ye Urto harita langsung ngudup. Kitu dina bayangan anak Urto nuka kocap dina jaman harita keur ngahiji keneh di peta. Sering pasya jeng Ajat atawa Sudrajat bapak naning tias Lasmi jeng Prana. Wahirna Urto bijileuy amarah. Ayeuna aing geus kolot kieu euy. Aing geus nambahan pangarti kieu mah. Asya. Mun pangih deui jeung si Sajat. Mun teu disasa ku aing. Ayeuna boga budak cenah. Di lemul leuwih kidang ku aing. Yah, geulis deui. Sekalian ku aing jeung anak lebena jeung si Em, si Em na ku aing mah. Dicokot ku aing mah. Cangkuringnya kak kebek ke siapa bikiah na weh siakam menikidunya cek nin kadaan din kak hayang nung gelis hayang nung cantik gitu kak cek nin reka dewek kera weh sewok dewek kera ucep aju cek ucep mungkelek kun kuring atuh weh sarpan tadi bawa mam. Kuring jimpo, eh tera di bawah mah, eh maraneh masuk di bawah Ivan. Kuring atuh sekali-kali maka bawa. Hariang di bawahnya maraneh teh. Ayo, oi. Ayo nama urang ini teh lah ngabegal sab sebenan lo. Namun ayah muherang-herang sikat langsung, eh. Cik Urto, pemimpin eta begal, sarpan jimpo. Usep ewok siap bikin maturan Urto deui. Teu kalewat si Endin oge pipiluun hayang maturan Urto. Rek kilo oge mana teh nin? Geus cageur kitu. Wah, lumayan ka ayeuna mah geus cageur lah. Gin bae. Sirah lieur saeutik mang teh ge bisa cageur kun cantiknya ka. Ceuk Endin harita teh. Cenah kitu bra maranehna miang. Miang indit ka lembur leuwi kidang nu maksudna dek ngabega deui nyaeta bosen atuh dengan cicing wae di Cianeuh mah sabab kangaranan harta meunang babadog sok gancang beakna teh sok hayang neangan nu kira-kira matak ti mucakileun harita ge kitu aya dua urang muda mudi keur laleumpang nu maksudna rek nuju ka lembur leuwi kidang. Nyata dua orang muda-mudi eta teh nu katelah Nyi Em. Nyi Em haita dibaturanku anak lurah Sarbini ngaranna. Asa tegena hate kieu nya Akang teh. Abi ge sami ta. Ceuk Nyi Em ka Sarbini asa kumaha kitu Akang teh. Rek balik ka lembur teh. Teu tapi keun nya Kang. Da mau gana-gana orang indit-inditan merenan. Hari itu di barenganku pengalti mah. Cuma di barenganku kawani. Nyai mah bisa wae. Nya bener gelis. Cek Sarbini. Balad-balad Urto. Harita lalempang masih kena rada anggang. Tapi gis nampun ke muda-mudi nuker lalempang.
harita maranehna ngabagi dirina. Urto, Cimpo, Sarpan, Adin ngabagi dirina kidul kaler kulon wetan. Dituturkeun ku Usep jeung Ewok ngabagi dirina. Genep urang jalma anu memangna maksud niatna rek laku jahat teh geus siap sayaga pikeun mapag. Muda budi nu katelahna Sarbini jeung EM. Lantaran dina waktu harita preupeupan maju reka beuting harita teh neta geus lewat isya meureunan geus ampir-ampiran sareuh budak jam 7 jam 8an lamun keur dina mangsa kiwari dina mangsa harita mah dadi kira-kira dina wanci nama rek sareuh budak jam 7 jam 8an sanggeusna balik ngaji EM jeung Sarbini lara harita ngaliwat ka hareupeun panyumputanana. Urto, Cimpo, Sarpan, Adin, Usep jeung Ewok. Urto, Cimpo, Sarpan, Adin, Usep jeung Ewok harita ting garajleng. Urto meuhilan garajleng na waktu harita. Cing. Horeun euy, paraya. Cek Urto, cung Sarpan. Urun yoi. Cek Sarpan, cung Cimpo. Urun yoi. Cek Cimpo ngau. Ya memang panganut tamuannya Cimpo mah tuh. Jadi dia udah ngomong lagi rada aneh deh. Kening kuring teh saling harapan jing monyet. Urang aja ngahina kain saya deh. Cek Cimpo, tengahin agak baturan aing, oi, cek Sarpan. Ngahin agak anak buah aing, motor siap. Kadiakan harta benda, oi. Aing memakai jeng, melapak gedang hula dulu. Kurang ajar. Tong sok itu baraya, ulah sok megatan jalan batur. Bejalan kami. Cek Sarbini, hatena tenang naker. Bere jalan kami baraya. Geuk dibere jalan, tapi sia nyai ngajedog di dieu jeung kami. Mal teu ngaenen euy ngajedog di dieu mah yeuh. Dengge euy, bisi sia teu nyao. Aing teh turunan begal Grot Jayapati dina jaman Panji Wulung baheula euy. Ceuk Urto ngabudah sungut. Nyaeta ngagos ka musuhna ngabobodo, sangkan musuhna siun. Tapi Sarbini mah kalah ngagak-gak atuh. Komo ngokotkeun ka jadi kulit peuteung ngadengena ge. Anehnya kan. Lain Panji Wulung meureun goblok, Panji Brut meureun sia mah. Goblok sia teh kurang ajar budak teh sia. Unta memang jelema nu ngulit bawang. Teu nitah batur harita mah langsung narajang ka Sarbini, Cimpo, Sarpan, Adin, Ewok, jeung Usep. Harita manehna langsung ngaronom ka Nyi EM. Didieu bijil ketak na Nyi EM. Rekat cingkat haya ku jiwa sabab didikanana manglebe anu memang duk baheulana. Kungsi digembleng di peta. Jeung kungsi ngilu di pagoron Gajah Putih bareng jeung Sudrajat. Nyeta kungsi harita ge bareng jeung Urto. Dina mangsa harita memang atuh pakarang nu kasebut pistol teh masih keneh jarang nya kitu bae ngagunakeun teh mun teu panah bedog mun teu bedog gobang mun teu gobang carulit atawa naon bae peso balati bisa digunakeun jaman harita mah da masih keneh jarang na teu arang-arang langka hayang ngeunangkeun pistol teh harita da puguh Urto memang teu wani aing ngadupeureup di leuleum strat nyebut bedog
Ari ta langsung muter badog deuna jurus kolecer ketebak angin. Sareng bidi ngagunakeun siku-siku na mapak make jurus cinupit urang. Hiu. Cek. Dicapit badog Urto. Hiu. Guna pisan kana dada anak Urto. Goblok sia. Urto. Goblok sia deh. Matakna euy. Mun can jago mah ulah bakal jadi begal atuh. Cik Sarbini, ayah kuduh. Goblok sia. Hayu wani geuleuh. Cik Urto bari jeung enek keneh. Tapi nu akhirna suku ngableusur ngaceulebrod kana palabah. Bitisna Sarbini. Aduh, Cik Sarbini teu burung we manehna geus ngahanyu sabab palabah dincurangna kahakan pisan ku suku Urto anu jebrang. Anu jebrang Kang Cecep. Dinamang saharita Urto asa meunang angin musuhna nu keur ngaheungeul atawa keur ngahanyu kitu teh. Maneh langsung dipapag ku puleud-puleud sagede hulu orok beunan. Urto mah jangkung badag teh tangkul kaos buta terong. Siap ikut ngegedor kana gado narek nyengsolkeun huntu musuh. Tapi Sarbini teu cicingeun hiu letak diteke palebah tonggong leungeuna Urto. Aduh si setan sia Cik Urto. Najan awak sia sajangkung langit we ku aing moal burung di tarajean goblok. Cik Sarbini. Ari teh langsung Sarbini ngamuk ngawak ngawik ngagunakeun jurus jongjolong noto dikombinasikeun jeung jurus badak cihia dina ulin padingdang. Kuatkeun ka kebutan-kebutan angin karasa pisan. Yuk, tuk, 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 cemrong, yuk, cemrong. Teronyong, gubrang. Awak Urto gubrang, cerek-cerek gudang. Emang daya tahanan alus pisan. Gesak kilat ngagunakeun jurus emok cabok. Brak, mana langsung diuk. Nurtan awewe ngagunakeun jurus emok cabok. Yuk, celebron, sukuna. Sarbini kegunangan. Aduh, kurang ajar. Yuk, cemrong. Kena pisan sirah Urto. Ku suku Sarbini memang rada jebal. Aduh, kurang ajar ya. Cik Urto berjegan-berjegan urang ceurik teh. Da pugu ngucur tina palebah tarangna getih. Da pugu hayi Sarbini macana teu kaan kuku dina mang sarir teh nu kabeneran beunang pisan kana sirahna Urto tebas palebah kuku na pisan. Nu akhirna anak buah Urto kabeh eueuh bisa nyanggap kuliah. Nya eman dikepung ku lima jalma teh harita bisa ngarubuhkeun musuh-musuhna kabeh. Nu akhirna balad-baladna Urto sanggeusna leungit tina kanyerina teu nunggu diparentah ku anak buah berebet kalumpatan. Harita teh tolong jurik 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 cek balad-baladna barejeng ting persur lumpat. Ya kun ti awewena euy, ya kun ti awewena euy. Hejo sieunna. Cek Usep. Hajo. Hajo aya kun ti ai. Cek Adil. Cek si Jimpo. Aya kun ti euy. Mun bari ini akhirna balad-baladna Urto eueuh kabeh ngan iwal ti Urto sorangan nu di dinya. Nu masih keneh ngabebengkang nangkarak. Sebab teu buru-buru bisa hudang deui. Hudang sia goblok. Hayang budi. Ngabega kelembur aing sia. Ngar cadas meureun. Aduh. Aduh nyari aduh. Aduh anjing sia. Aing wani keneh dul. Yeot. Kanjleng. Urto langsung heta loncat. Anu sangkaanana Sarbini mah Urto teh bakal nuruskeun di lakuna tarung. Tapi kenyataanna nama Urto geus sarua jeung bari jeung ngompolan maneh teh. Perang bang lompat. Aya setan. Cik Urto. Barang tepi ka tempat panyumputanana di Ciane. Anak buahna eueuh nu disesakeun teungeulan kabeh limaanana. Goblok sieningakeun aing sia. Hampura ka kuring geus teh. Kaugeul ku kasieun sieun si Em ka burung udang. Nya ka cik cing aya si wolosna. Lah eueuh goblok. Ya. Hai, kuatkan kanyeri kia dah. Sia dia kurang ajar, sia. Aduh, ampun dah. Aduh. Ampun dah, ampun. Cuk, Jimpo. Aduh, ampun gak, ampun gak, ampun. Cuk, Sarpan. Aduh, ampun gak, aduh.
Tong tesik saki ya kakek bisi kuring bisi kuring norok tok aduh kak aduh hele para mitra waktu sena kabujeng norok tok urang traskin wae dinten enjing ye carita Sunda nu dina judul nu di pulutku nagara cutatan tina buku Hijrah Siliwangi episode kahiji dina seri anu katilu haturun kana peratusanana wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maju Sunda, hurip.